liman qala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ahli panosan sadayana, anu sadayana sing disehatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sadayana sing dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wa hadirna di panosan anu dipamaksadan sing diijabah dikabul ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Puja sinaran puji urang sandakeun kadat Allah nu Maha Suci. Shalawat wa salam mugia salamina dicurah limpahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para kulawagina, para sahabat, para tabi'in, para tabi'in tabi'in sing dugi ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bios banyak bahasa Sunda biosnya. Para bapak ahli pangaosan sadayana, insyaallah dina ieu wengi urang nyarioskeun, urang sasarengan ngabahas, urang sasarengan diajar bab aqaidul iman. Aqaidul iman dalilna surat Al-Baqarah ayat 21. Ya ayyuhan nasu, bahasa Arab. Dawuh Gusti Allah dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 21. Ya ayyuhan nasu, hai sakabeh manusia. Sanes ya ayyuhal ladzina amanu sanes. Tapi ya ayyuhan nasu, hai sakabeh manusia, hai sakabeh jalmi. U'budu kudu aribadah arajeun kabeh. U'budu di dieu maksana kudu bertauhid arajeun kabeh. Jadi mana dalilna orang kudu bertauhid? Surat Al-Baqarah ayat 21. Jadi mau tidak mau orang kudu bertauhid. Asasuddin salah satu. Dasarnya agama ada 3. Pertama iman, yang kedua Islam, yang ketiga ihsan. Baik, benar dan sempurnanya iman kita kalau kita mau mempelajari ilmu tauhid. Iman kita bisa benar, iman kita bisa baik, iman kita bisa sempurna kalau kita mau mempelajari ilmu tauhid. Sesudah mempelajari ilmu tauhid, berusaha untuk memahami dan mengerti tentang ilmu tauhid. U'budu, bertauhidlah kamu sekalian. Al-Baqarah ayat 21. Sekali lagi, dasar agama ada 3. Asasuddin salah satu. Imanun wa islamun wa ihsanun. Yang kedua apa? Islam. Islam kita bisa baik dan benar. Islam kita bisa sempurna kalau kita mau mempelajari ilmu fikih. Bab wudu, bab sholat, ini harus kita pelajari dan diterangkan secara gamblang, secara detail dalam ilmu fikih. Bagaimana nih wudu kita udah benar belum? Bagaimana nih sholat kita udah benar belum? Kita bisa tahu udah benar dan belumnya kalau kita mau mempelajari ilmu fikih. 2. Pertama apa? Iman bisa baik, bisa benar, bisa sempurna kalau mempelajari ilmu
tauhid. Yang kedua, Islam. Bisa baik, bisa benar, bisa sempurna kalau mau mempelajari ilmu fikih. Yang ketiga, ihsanun, ihsan. Bisa baik, bisa benar, bisa sempurna kalau mau mempelajari ilmu akhlak atau tasawuf. Nah, ini 3 ilmu ini harus kita kaji dan harus kita pelajari. Bahkan hukumnya wajib. Wajib, Pak. Jadi tinggal dikembalikan ke pribadi masing-masing, udah berapa pan ilmu yang udah kita pelajari. Saya nanya bukan udah kita kuasai, bukan, tapi udah kita pelajari. Karena pan Islam itu, ilmu dalam agama Islam itu Pak ada 12 pan. Yang paling utama, yang paling pokok adalah ilmu tauhid. Makanya ilmu tauhid disebut usuluddin. Jadi kalau ada fakultas yang menyebutkan fakultas usuluddin, berarti menerangkan tentang apa? Tauhid. Menerangkan tentang keyakinan, menerangkan tentang teologi. Gitu. Kembali ke pokok permasalahan kita. Jadi pada malam ini kita akan mempelajari tentang aqaidul iman. Akidah-akidah yang berkaitan dengan keimanan kita. Mohon maaf, saya kitabnya ketinggalan. Kirain santri bawa kitab, gak taunya gak bawa kitab. Aqaidul iman, akidah-akidah yang berkaitan dengan keimanan kita. Pak, mohon maaf nih. Tauhid yang saya sampaikan, tauhid yang akan saya bahas pada malam ini, karena dari kecil sampai sekarang tauhidnya tauhid Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Abu Hasan Al-Asy'ari kelompoknya disebut kelompok Asy'ariyah atau Asy'ariyah. Abu Mansur Al-Maturidi disebutnya atau kelompoknya disebut Al-Maturidiyah. Jadi tauhid yang beredar di Indonesia terutama kebanyakan, bahkan di muka bumi, adalah tauhid berdasarkan ajaran Abu Mansur Al-Maturidi dan Abu Hasan Al-Asy'ari. Nah, yang sekarang saya bawa tauhid ini karena mungkin suka ada pendapat-pendapat tauhid yang lain. Ini yang saya bawa ini, Pak. Mana tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, mana tauhid Abu Mansur Al-Maturidi. Akidah yang harus kita yakini itu ada 3. Akidah yang harus kita yakini itu ada 3, Pak. Pertama, akidah uluhiyah. Jadi 1, akidah uluhiyah. Yang kedua, akidah nabawiyah. Yang ketiga, akidah sam'iyah. Ada akidah uluhiyah, ada akidah nabawiyah, ada akidah sam'iyah. Jadi, mudah-mudahan hafal. Akidah uluhiyah. Yang kedua, akidah nabawiyah. Yang ketiga, akidah sam'iyah. Naon akidah uluhiyah? Akidah anu nerangkeun tentang sifat-sifat nu wajib di Allah, sifat-sifat nu mustahil di Allah, sifat anu wenang di Gusti Allah. Nah, mulai terbuka nih. Ada sifat yang wajib di Allah, ada sifat yang mustahil di Allah, ada sifat yang wenang atau yang boleh di Gusti Allah. Nu wajib, nu mustahil, nu wenang. Terus apa yang kabuka ya? Sifat nu wajib di Allah ayat 20. Sifat nu mustahil di Allah ayat 20. Sifat nu wenang di Allah ayat 1. Nah, itu disebutnya akidah uluhiyah. Nu kedua, aya akidah nabawiyah. Ini nanti harus bawa, harus apa? Saya nadomkan nih supaya nggak jenuh nih.
Kelihatannya tegang-tegang nih gimana gitu kan. Selesai aja Pak. Serius tapi santai gitu ya. Nih bahasanya dari mana nih? Kan udah tadi saya bahas. Ini dari pendapat Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Yang kedua ada akidah nabawiyah. Akidah anu nerangkeun tentang sifat-sifat nu wajib di nabi jeung rasul, sifat-sifat nu mustahil di para nabi sareng rasul, sifat nu wenang di para nabi sareng rasul. Berarti yang pertama uluhiyah ada 41. Yang kedua nabawiyah ada 9. 41 tambah 9 jadi 50. Makanya aqaidul iman itu jumlahnya ada 50. Nanti kita nadomkan. Tapi mohon maaf nih, nadomnya versi bahasa Sunda. Nomor terakhir katiluna akidah sam'iyah. Naon akidah sam'iyah? Akidah nu kadang ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari keteranganana aya dina Al-Qur'an. Akidah sam'iyah itu dari sama apa? Sama itu apa artinya? Mendengar. Sam'iyah akidah anu nerangkeun tentang perkara-perkara nu kadamu ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari keteranganna aya dina Al-Qur'an. Mana akidah sam'iyah? Terjadinya kiamat. Itu akidah sam'iyah. Adanya surga, adanya neraka, adanya alam kubur atau alam barzah. Itu akidah sam'iyah. Dan itu harus kita yakini. Kalau kita nggak percaya, naudzubillah summa naudzubillah, berarti tesah iman Islam. Gitu Pak. Nah, terus dulunya akidah uluhiyah, akidah nabawiyah, akidah sam'iyah. Tanu bakal dinadaulkeun ku simkuring akidah uluhiyah sareng akidah nabawiyah. Nu disebut aqaidul iman. Nadoman aqaidul iman anu 50. Ari aqaidna iman eta aya 50 perkara. Kantos kadangmu Ari aqaidna iman eta aya 50 perkara, 20 anu wajib di Allah, 20 anu muhal di Allah. Maksudnya muhal itu apa? Mustahil ya. Karena dalam kitab Tijan, dalam kitab Jihar Tauhid, wa huwa muhalun. Muhal itu apa artinya? Mustahil. 20 anu wajib di Allah, 20 anu muhal di Allah, hiji nu wenang di Allah. Jadi jumlah 40 hiji akidah uluhiyah. Sekarang akidah nabawiyah yang jumlahnya ada 9. 4 nu wajib di Rasul, 4 nu muhal di Rasul, hiji nu wenang di Rasul. Jadi jumlahna salapan sareng 40 hiji. Jadi jumlah sadayana 50. Ieu nu 50 wajib kita pelajari, wajib kita pahami, wajib hafalnya Pak. Namina oge aqaidul iman. Dan saya yakin semua yang hadir di sini hafal aqaidul iman ini. Saya husnudon aja. Semuanya bisa, semuanya hafal. Tapi kalau ada yang ketawa saya curiga juga misalnya kayak ini masalahnya. Ya. Kan sifat yang wajib di Allah ayat 20. Sifat mustahil di Allah ayat 20. Sifat wewenang di Allah ayat 1.
41 tah akidah uluhiyah. Sifat nu wajib di Rasul aya 4, sifat nu mustahil di Rasul aya 4, sifat nu wenang di Rasul aya 1 salapan sareng 41 jumlahna 50 ieu wajib diketahui ku urang. Nu jadi permasalahan urang tos diajar atau napi teu ajar. Tauhid Pak. Kan tauhid usuluddin, pokoknya agama segala sesuatu itu bagaimana tauhid kita Pak. Sedangkan usuluddin, sedangkan pokoknya agama nu dibahas tilu akidah tadi, terutama naon? Akidah uluhiyah sareng akidah nabawiyah. Masih banyak yang harus kita pelajari. Masih seueur anu kurang kedah diketahui. Bapak yakin Allah aya yakin? Yakin? Allah aya yakin? Allah ada yakin? Mana dalilnya? Dalam ya mana dalilnya? Pasti ada dalam Al-Qur'an. Nah, sekarang sebutkan mana dalilnya. Kalau kita tidak tahu dalilnya, berarti iman kita iman taklid. Sedangkan iman taklid menurut ulama ahli tauhid dan tasawuf ada 5 pendapat. Ada 5 pendapat Pak. Bagaimana nanti yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala pendapat imam yang menerangkan tentang iman taklid itu dia berdosa seumur-umur. Jadi kita harus tahu dalilnya. Yakin gak Allah berkuasa? Yakin. Mana dalilnya? Ke apa? Mulai nggak pulang ya. Nah, kita tauhid. Kita ambil satu aja lah. Kurang candak hiji sifat wajib di Allah jumlahnya sabaraha? Ayat 20. Tina sifat wajib di Allah nu 20. Aya nu sami Pak. Wujud, hidab, baqo, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Yang lainnya qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Cuma yang dari qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman dalilnya sama dengan sifat qudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Berarti yang wajib kita hafal cuma 13 sifat. Dari sifat yang wajib di Allah yang 20. Kalau masih ngomong banyak ini kebangetan. Cuma 13. Dan dalilnya semuanya pendek-pendek. Itu harus kita ketahui. Kalau saya ngajar tauhid, aki-aki Pak banyak yang protes, Ustaz, orang kan ditang apa tuh ngaji teh sedang. Tapi ki wayahna perlu apa? Ustaz dalam bang atuh hese lobati mana ngan 13. Lamun abdi nitahna 33 loba, ieu mah ngan 13. Hiji sifat wujud, 2 sifat idam, 3 sifat baqo, 4 sifat mukhalafatul hawadisi, 5 sifat qiyamuhu binaf, 6 sifat wahdaniyah, 7 sifat qudrat, 8 sifat iradat, 9 sifat ilmu, 10 sifat hayat, 11 sifat sama, 12 sifat basor, 13 sifat kalam. Ustaz, naon dalilna sifat wujud dina Al-Qur'an? Qul man rabbus samawati wal ardi qulillah. Qul man rabbus samawati wal ardi qulillah. Ucapkeun ku anjeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahadat anu sanggup nyiptakeun, miboga, ngawasa, ngurus 7 lapis langit sareng 7 lapis bumi. Jawab ku anjeun Allah. Surat Ar-Ra'd ayat 16.
Udah terang? Ustaz, naon dalilna sifat kidang? Dua orang kidang. Gampang Pak pondok. Wal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batin. Eta dalil sifat kidang. Dalil sifat bako sering dibaca kurang. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dalil sifat bako. Dalil sifat mukhalafatul hawadisi, mana dalilna? Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Arek teu apal kumaha paronok dalilna oge. Laisa kamitslihi syai'un itu eta dalil sifat mukhalafatul hawadisi. Ari wa huwas samiul basir eta mah dalil sifat sama jeung basor. Sami. Jadi sifat mukhalafatul hawadisi, sifat sama, sifat basor, dalil sami. Saayat tungtungna. Surat Asy-Syura ayat 11. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Asy-Syura ayat 11. Terus naon deui? Qiyamuhu bina sihi ayat kursi Pak. Awal kalimah ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ada bahasa al qayyum itu qiyamuhu bina si ayat kursi. Taya dalilna sami sareng sifat hayat karena ayat 8 al hayyu. Jadi mau ditaros yakin Allah hidup, yakin Allah hidup, yakin. Mana dalilnya? Ayat kursi. Al-Baqarah ayat 255. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-hayyu dalil untuk sifat hayat, al-qayyum dalil untuk sifat qiyamuhu bina si. Jud bidang baqo mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bina sihi wahdaniyat surat Al-Ikhlas ayat 1 masa enggak apa? Qul huwallahu ahad. Gampang. Wahdaniyat terus qudrat. Wa huwa ala bikulli syai'in qadir. Tetapi innallaha bikulli syai'in qadir. Surat sifat qudrat. Sifat iradat, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Surat Yasin ayat 82. Qudrat, iradat, ilmu, wa huwa bikulli syai'in alim, wa huwa bikulli syai'in alim. Hayat tadi udah ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sama basor udah tadi sama dengan mukhalafatul hawa disi laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Terakhir sifat kalam wa kallamallahu Musa taklima. Wa kallamallahu Musa taklima. Jadi dari akidah uluhiyah ada 20 sifat yang wajib di Allah. Dari 20 sifat ada 13 sifat yang harus tahu dalil-dalilnya. Karena yang 7 lagi dalilnya sama Pak. Mana dalilnya sifat kaunuhu qadiron? Sifat qudrat. Mana dalilnya sifat kaunuhu muridan? Sifat iradah. Mana dalilnya sifat kaunuhu mutakalliman? Sifat kalam. Ini dalilnya siapa? Yang harus kita ketahui cuma 13 sifat. Dan dari yang lain sama nggak perlu ngapalin lagi kan udah apa yang 13. Bismillah. Orang simpulkeun lah sifat anu tadi. Aqaidul iman jubahna aya 50 kucing kuring didedet-dedetkeun oge. Dek lamun jamaah wajana geus bingung tong diteruskeun.
abdi pun guru kayak Haji Maksud PTBA. Namun jamaah wajana geus bingung ngaji tong dituluykeun. Sampai didedetkeun sakumaha oge lain asup tapi naon manejel. Laras teh mah. Ieu katinggal ieu wajahna ieu kusim kuring geus. Inu mana nu kudu disampaikan kusim kuring geus nya. Aqaidul iman aya 50. Mudah-mudahan kadang 5 ya, mudah-mudahan ngantos. Aqaidul iman jumlahna aya 50. Kusim kuring nadong teh. Kamu usah gede bantuan. Bantuan nganadong. Da jagona ieu. Aqaidul iman 50 tah abdi bedakan adorina. Ameh tararangan geus awat bos ya. Yalah kusim kuring dietakeun dituliskeun. Ari aqaidna iman eta aya 50 perkara 20 anu wajib di Allah 20 anu muhal di Allah hiji nu wenang di Allah jadi jumlah 40 hiji opat nu wajib di Rasul opat nu muhal di Rasul hiji nu wenang di Rasul jadi jumlahna salapan sareng 40 hiji jadi jumlah sadayana 50 itu abdi kabar urang santri Pak. Pan aya dina daun mah babari apa? Tah siga sifat wajib nu 13 aya nadonna. Gitu. Dia itu 50 saudara. Osok mendadak melarang itu osoknya. Hah? Gitu kan? Ini 20 kan bakal dibahas hiji wujud dalilna terus naon ngalawanana terus dibahas hiji. Dalil kabagi dua aya dalil akli aya dalil nakli. Tidak dalil nakli kabagi dua di wah geus tauhid mah bukan nama siap-siap we lah gitu. Tauhidnya. Jeung bapak kudu ngahaturkeun nuhun ka jalma-jalma nu sok mempelajari ilmu tauhid. Nah sahabna punten sareng punten. Lamun di hiji kampung teu aya nu ngaji tauhid saurang-urang acan dosa sakabeh kampung eta. Nah ngaruleuna emang kitu Pak. Sama aja tauhid mah hukumna wajib. Mana dalilna? Surat Al-Baqarah ayat 20 hiji. Ya ayyuhan nasu wudu ka jelema diteh bagi Allah teh. Lain ka jalma-jalma nu ariman wahai sakabeh manusia, sakabeh jalma ubudu kudu bertauhid aranjeun kabeh. Jadi aya bertauhid mah wajib fardu ain. Cek bahasa kolot baheula mah geuning teu ka hati teh notok kana saban-saban babatok gitu. Ngabentur kana saban-saban tuur, ngabelentrang kana saban-saban tarang. Sakiku wajibna teu bisa diwakilkeun. Punten abdi nitip tah ka masjid pangawakilankeun ngaji ilmu tauhid teu bisa. Ngaji ilmu tauhid mah sawajan salat. Teu bisa diwakilkeun. Eta tanya 50 cekap kita cekap. Jadi akidah ayat 3 hiji akidah uluhiyah, nomor kedua akidah nabawiyah, nomor katilu akidah samiyah. Akidah uluhiyah akidah anu nerangkeun tentang sifat-sifat nu wajib di Allah, nu mustahil sareng nu wenang di Gusti Allah. Akidah nabawiyah akidah anu nerangkeun tentang sifat-sifat nu wajib di Rasul, nu mustahil di Rasul sareng nu wenang di Rasul. Akidah samiyah akidah nu nerangkeun tentang perkara-perkara nu kadang langsung di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari keteranganna aya dina Al-Qur'an seperti terjadina kiamat, ayana surga, ayana neraka, ayana alam kubur atanapi alam barzakh, ayana nikmat alam kubur, ayana siksa kubur, ayana nikmat surga, ayana siksa neraka, ayana langgeng di surga, ayana langgeng di neraka. Eta sadayana keteranganna aya dina Al-Qur'an. Disebutna akidah sam'iyah. Cekapnya ulah seueuh tadi bahasana seueuh deui nah gitu. Cekap saya tanya, tah teu usah diweah teh jawab. Geus cekap saya tanya. Jadi eta mudah-mudahan aya manfaatna. Terakhir si kuring muka deui. Anu bade naroskeun.
Wajah nama terus semangat. Kami sifat wenang di alam teh naon Ustaz? Jaiz. Apasna? Wenang. Contohna Sana sartos sanes contohna atuh. Naon sifat nu wenang di Gusti Allah fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Ngadamel setiap perkara anu mungkin atawa ninggalkeun nana eta sifat nu wenang di Gusti Allah. Allah wenang ngadamel tina endog jadi hayam wenang teu? Wenang. Tapi Allah wenang eta endog teu jadi hayam. Da saeukeun dibawa beupes. Oh, bagi contoh. Gitu. Eta namina naon? Fi'lu kulli mumkinin aw tarku. Masih bahas eta bahasan terakhir dina akidah uluhiyah kan. Sab aya tina wujud dibahas, mungkin aya Adam, Hudus, Fana. Beda deui. Terakhir fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Ini anak-anak ada yang tahu enggak yang sifat yang 20 hei? Wujud kita bakal hafal enggak? Barang. Gimana lagamnya di sini? Wujud kita bakal mukhalafatul lil awadisi qiyamuhu binafsihi wa daniyat qudrat iroda ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan samian basiran mutakaliman. Nah ini pertama di anak-anak suka ada yang salah palebah aliman, ada yang suka baca haliman padahal bukan haliman tapi aliman. Aliman hayyan sami'an basiron mutakalliman, bukan mutakaliman, bukan. Jadi saddahnya itu tasdidnya itu bukan di atas huruf kaf, tapi diharap di atas huruf lam. Kan rata-rata aliman hayyan sami'an basiron mutakaliman atau mutakaliman, salah. Harusnya mutakaliman. Jadi tasdidnya di mana? Di atas lam. Ada yang suka baca haliman hayyan, kalau saya di rumah langsung saya lari ke masjid. Salah. Bukan haliman tapi apa? Aliman hayyan sami'an basiron mutakalliman. Jadi rata-rata mutakaliman, salah. Tapi harus mutakalliman. Nanti kalau di luar baru deng. Nah, ini di masjid juga salah. Nah, eta sana. Ini enggak apa-apa supaya hidup. Yang belum hafal wajib hafal. Nanti saya udah hafal yang wajibnya, nanti hafal yang mustahilnya, baru hafal yang wenangnya. Nanti ada yang wajib di Rasul, yang mustahil di Rasul, yang wenang di Rasul. Masih banyak yang harus kita hafalkan. Dan itu sekali lagi saya catat, hukumnya wajib, Pak. Bukan sunat tapi wajib. Sekian dan demikian, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.